Emang bom belum di dewa, iraha ke pendopo teh. Alah, aing mah wae ka pendopo lah, aing naon ka pendopo ge bongana ieu geuna nya situ sieun ge teu cara aya nu nguruskeun ieu lah ti pamarintahanna. Ya lamun geus aya anu yeukeun nguruskeun ieu, saya rek ka pendopo ka ditu. Ayeuna mah moal waka ge lah. Bisi hayang apa mah bah urang keur bingung ieu teh. Wow. Ya bah ka dieu cingah sok urang ngobrol-ngobrol di dieu bah lah gitu. Oh gitu, Mang. Jadi selama ini Mang teh keur bingung. Ka doacis. Mata ka pendopo dacek Bupati Herdiat Sunaria teh saha-saha nu jalmi alit dan mawang leutik kedah sasaduna ka pendopo ulah di makam atuh Mang. Ba eta mah bahasa pujang naon eta ba? Ieu teh kieu Mang, aing ge sami susah. Kan aing gengsi nyarita susah mah. Oh gitu. Ha, jadi eta moal sapu ka dieu meureun nurutan urang meureun jadi dieu. Oh. Lah kitu ya. Batur anu urang jadi ge keur mah eueuh pagawean abah rek nurutan di sasapu. Ya. Ah. Dateng kieu bah pemerintah teh kan teu gaduh tukang sasapu. Janten abdi teh ieu teh simbol bah. Oh gitu. Simbol abdi bade ngabersihan Kabupaten Ciamis. Oh. Itu bisa nyalira, Mang. Ya. Kedah sasarengan. Siapa? Kumargi ya? Ciamis teh seueur problemna. Maksudna bebersih teh bebersih kumaha, Bah? Iya, jelaskeun. Jadi kieu, Mang. Musuh urang teh sanes sampah. Musuh urang sanes limbah. Ya. Musuh urang teh jalmi-jalmi anu teu tanggung jawab. Micun sampah di sembarang tempat. Oh gitu. Wow. Eta mah. Jika ieu meureun nya bae lah jiga anu naon? Anu digembor-gemborkeun mencari 1000 situs di Ciamis tapi teu tanggung jawab eta kitu. Wow. Tapi abi teu wantu nyaris kitu. Mana ieu sih emang kenyataan kitu atuh. Kumargi Ciamis anggaranna teh kirang, Mang. Udah bupati ke Riuten. Oh gitu. Kumargi Ciamis defisit 380 miliar. Wow. Gara-gara si COVID. Gitu, Bang. Gitu, mudah-mudahan si COVID-nya gak seuhai temennya. Ustah, ya. Kau urang kan anggaran wetana lah. Nah, gitu. Berarti Mang Bobol sekedar dia sibuk. Borong ya. Penataan situ. Ya, lah, kan lah. Sibuk kan asalnya duitan. Aing teh, mawa sapu teh. Kumargi kemarin ayah hari bebersih sadunia. Aduh, kumang ditaroskeun teh artinya naon eta teh? Oh, eta. Oh, da urang kamari milu eta mah. Milu kamari jenan bahan kamari urang ge papangi jeung camat bah eta kamari. Oh gitu. Ngan teu dibere duit ku camatna. Tah camat teh gitu. Eta apa satuh? Naon jeung lurah mana eta kamari teh? Lurah Kertasari. Ah, komo panggilan temere di jang beli cai-cai acan ke saya. Bang bilang saya capek bulungan runtah kemari. Aduh. Iya, Mang Bobo kena ikhlas. Dah bebersih mah sebagian dari iman. Gitu, Mang. Ikhlas, kita gak ikhlas. Oh, gitu. Karena itu di mau cai-cai acan mah jadi kurang ikhlasnya. Nah, kok aing dibere mah. Kamari teh seberaha gitu. Kangge kamari teh WCD. Cenah mah sabar alah aijang urang mah teu kudu. Abdi teh bae lah jang meuli kudu kopi cai gitu. Abdi teh aya tapi kan kieu mah. Da aing mah lain pejabat. Tah kieu. Ieu teh runtah ngan runtah duit. Wow. Boa-boa ya teh meureun ladang ngajual sampah kamari nya. Aduh, eta nu meunang ngumpulkeun urang dijual ya sampah jadi sakieu duit. Eta teh sakilo. Ya sakilo sakieu. Sakilo 1000 eta teh 8 kilo mah. 8 kilo lumayan sih, lumayan. Gitu. Nah, ku aing kamaran mang teu aya ditinggal di bank sampah teh kalah nyumput. Kemana gitu? Saya teh kadinya ke bank sampah kan cenah geus teu pati narima ya geus pinuh cenah bank sampah teh. Oh gitu. Jadi saya balik deui gitu okay. Karena itu nawe di dinya. Gitu. Keun, Mang Bom-bom saya ikhlas, urang tetap jaga kebersihan lingkungan, ya, siap. Tetap menjaga situs, ya. Tetap ngawulaan situs, siap. Ngan ulah poho usaha, ulah tapa. Da di makam teh kenging minta duit. Tah eta di makam teh kedah ngadoakeun
leluhur orang. Ya, laras gitu. Laras. Terus Mang Ira bade ke pendopo, bade ke disebut pora ayeuna teh. Ada tos kieu keadaan anak situ. Kuduna mah ka disebut pora nya, menta ieu teh menta penjelasan jeung dana lah mun eta mah. Namun kudu aya biaya ya teh ieu. Oh gitu. Urang teh nang ngurus ieu ngecet sagala sakuleulingna ngahadean ieu meureun nang kudu make duit. Oke. Okay. Lamun urang mah menta ka disebut pora dibere moal. Jang dana ieu teh. Yeuh, mangke ku aing rek dibejakeun eta teh ka kepala disebut pora. Mamanawian aya ngan bilih teu aya urang sebagai masyarakat Linggasari anu gaduh ieu situs, yeuh urang sarerea berkontribusi kangge ngejaga melestarikan ieu situs. Pangeten kitu mah. Jadi saha wae mang nu kedah peduli ka ieu situs teh mang? Cing pugo atuh nyarios teh. Anu pokok-pokokna mah bah meureun kudu peduli kana ieu teh meureunan katurunan-katurunanana. Kan cenah aya katurunan-katurunanana nu jara di Raden-Raden gitulah cenah nya Raden. Model di mana lah pengusaha nu ari tak kudu rawa peduli ka dieu teh gitu. Oh iya. Ieu teh meureunan karuhun maranehanana aku teh di ieu naik urang wae anu ieunana. Peduli. Peduli gitu. Jika tuh katurunanana sok tarurun ka dieu. Itu tawah bahasa tapa hopun bisa bapak nepikeun lah. Oke, siap mang. Ge ku abi bade didugikeun ka nu dibendonya. Ya. Ayeuna mang bade ka pendopo atawa napi ka disebut wara? Ka disebut wara yeuh lah. Ayo tuh diantar. Yuk. Diantar lah. Siap.